Unggal poe nungguan kabar ti desa. Cenah beja rek aya bantuan tea. Tapi bukti na geningan ayeuna ngan hare-hare. Tapi bukti na geningan ayeuna ngan hare-hare. Kartu kakak kabeh warga geus dibawa. Moro ato rek aya bantuan tea. Tapi geningan ayeuna datangna jadwal nu ngaronda. Tapi geningan ayeuna datangna jadwal nu ngaronda.